Jelema anu buta mata hatena di alam dunia, jelema anu teu nyaho cahaya mata hatena di alam dunia. Waman ama jelema nu buta di duniana fi hadhihi fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ke di akhirat leuwih buta jeung leuwih sasar mata hate. Cek Kanjeng Nabi lain mata ieu. Jelema nu buta mata hate di dunia teu nyahoeun kana yen ngeridit haram, di akhirat bakal teu nyaho jembatan Siratal Mustaqim. Dia beungeut kredit kabeh. Kanyahoan ku aing motorna can geus. Bah cenah kieu ulah sombong kadeuleu mangkerut ieu teh. Tuh. Jelema anu buta di alam dunia teu nyahoeun mabok teh haram, di akhirat bakal leuwih buta jeung leuwih sasar. Moal nyahoeun ke jembatan Siratal Mustaqim, moal bisa nyebrang. Belah ditu aya 10 nu mabok di deket jalan. Belah ditu 10, belah jero 10, belah ditu sama kabehan meureun. Buta mata hate. Jelema nu buta mata hatena di alam dunia teu nyahoeun bahwa maling teh haram, di akhirat bakal leuwih buta. Fahuwa a'ma wa adallu sabila, leuwih buta jeung leuwih sasar, teu nyahoeun kana jalan. Moal nyahoeun. Jelema nu di duniana buta teu nyahoeun zina teh haram, di akhirat leuwih buta. Alhasil di alam duniana buta teu nyahoeun hukum-hukum mana halal mana haram, ditabrak terus, di akhirat bakal leuwih buta. Mantak naon atuh urang neangan cacaang di alam dunia keneh abeh di akhirat engke ngemplong jembatan Siratal Mustaqim. Beuh. Lamun Ustad Amin nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim lempang, lamun Ustad Salim nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim teh lempang, lamun Habib Yahya nyebrang teh lumpat, lamun ustad-ustad jeung kiai nu balalener nyebrang teh lumpat, para solihin mah hiber, para aulia Allah mah sakiceup. Bangsa golongan anu model kieu mah ngagujubar. Cilaka ya. Ngagujubar. Dagang dioplos iya bangsana. Geus kitu. Siga ada ieu. Urang hirup lain sakadar di dieu, tapi engke terus paeh alam barzah, alam akhirat. Nah, ieu nu kudu dipikaran pikiran ku urang teh.